wahdaniyat kudrat irada. Bade diaos ku guru urang nyaeta Kiai Haji Putoli anu punten ayeuna nuju masih di dalam perjalanan. Namun fa insyaallah bade ganti gentosan heula ku putrana nyaeta Bapak Kiai Haji Budi Muhibbuddin waktos sinarang tempat disumanggakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah, la hawla wa la quwwata illa billah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Wa qala aidan fi ayatihil ukhra bismillahirrahmanirrahim. Innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Al-ayah. Wa qala habibuna sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yawmal qiyamah as-salah. Idza salahat salaha amalu kulluh wa idza fasadat fasada amalu kulluh. Shadaqallahul azim wa ballagha rasuluhu habibunal karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du, fa ya hadratal mukarramin, para kiai, para ajengan, asatid wal asatidah, para tokoh masyarakat, kasepuhan masyarakat anu sengaja diundang pikeun nyumponan pangundangna kami dina ieu tempat. Urang doakeun mudah-mudahan para kiai, para ajengan ku Allah sing ditambih-tambih kabarokahan ilmuna, dipaparinan umur anu panjang tur sehat wal afiah, ditambih-tambih jamaah sinareng santrina, dipaparinan keturunan anu soleh tur solihah, pikeun neraskeun perjuangan-perjuanganna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Aparatur pemerintahan bil khusus Bapak Kepala Desa, tapi teka tempur lurah na ieu. Aya tante lurah. Ayahnya mana tuh lurah? Baliknya atuh doakeun jadi ulah ya. Bapak Lurah khususna Bapak RW na Bapak RT na kum sadaya aparatur pemerintahan desa anu sami-sami kusim kuring dipihormat, urang doakeun mudah-mudahan marantena ku Allah sing dipaparinan kakiatan lahir sinareng batin
sehingga mampu ngurus, mampu membawa masyarakatna menuju kana masyarakat anu sejahtera dunia dugikeun ka akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bapak-bapakna, ibu-ibuna, kum sadayana anu sami-sami dipihormat, urang ngadoa babarengan mudah-mudahan ye urang sadayana nu kumpul dina ieu tempat, anu jauhna anu caketna, anu sepuhna anu anomna, bapak-bapakna katut ibu-ibuna, urang ngadoa mudah-mudahan urang sadayana ku Allah sing dipaparinan umur anu panjang, awakna sehat jag-jag waringkas, titinggalianana cekas, dedengeanana jelas, ibadahna ikhlas, rajabanana ikhlas, sanajan lewat di jam 12. Mudah-mudahan di imah urang laloba beas, dina kantong urang loba duit kertas, pamajikan urang kulitna sing bersih bara rodas, bobogan salakina sing hareuras. Amin ya Allah ya Rabbal. Heripuh teh bukan salaki gagah ge bobogan aletoy mah. Bener apa teh Pak? Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Khususil khusus segenap panitia penyelenggara peringatan Isra wal Mi'raj, seluruh keluarga besar Ikatan Remaja Masjid Jami Al-Fudola Cibulakan Katut Cikoromoy anu sami-sami kusim kuring dipihormat, urang doakeun mudah-mudahan ieu para panitia anu tos bekerja sama bahu-membahu untuk mensukseskan ieu acara, mudah-mudahan segala jeripayahna, segala pengorbananna ku Allah sing ditampi jadi amal ibadah anu soleh. Mudah-mudahan wasilah peringatan Rajaban ieu para pemuda khususna kampung Cibulakan umumna sadaya negeri sanagri Indonesia, mudah-mudahan ieu pamudana ku Allah sing dijaradikeun pamuda anu saroleh, nu usahana ku Allah sing dibarokahkeun usahana, anu dagangna sing dibarokahkeun dagangna, anu jomblo mudah-mudahan ku Allah sing dipaparinan jodoh anu soleh tur solihah. Amin ya Allah ya Rabbal. Atuh bapak-bapak mah geus ulah amin bae jangan subara roga. Beres roes tutup rampung ngadoakeun ka para aparatur pemerintahan, ka para kiai, para ajengan, katut teu hilap oge ka teman seperjuangan, para santriawan santriawati di masing-masing pondok pesantren anu sami-sami kusim kuring dipihormat, urang doakeun mudah-mudahan ya para santri nu marasikeun istiqomah di pondok pesantren sing dijaradikeun santri-santri anu ikhlas tina ibadahna. Mudah-mudahan mereka ku Allah sing dipaparinan ilmu anu seueur tur barokah oge manfaat, dipaparinan rizkina anu seueur tur barokah, dipaparinan jodohna anu soleh tur solehah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah, dina wengi ayeuna kaleresan urang ngayakeun peringatan Rajaban atanapi Isra Mi'rajna anu diisi ku penceramah dua, kahiji tadi Nuti Payun selaku putra daerah Mang Jamal, urang doakeun mudah-mudahan mantena ku Allah sing dijadikeun ulama anu soleh. Anu kaduana kiai anu kurang diantos-antos teh ialah Kiai Haji Ahmad Fudoli di Tangerang. Kumargi anjeuna ayeuna nembe berangkat ti acara nu pertama ti Menes menuju ke tempat urang, jadi kirang langkungna setengah jaman. Jadi ku ayana sakitu sim kuring ngawakilan ti masyarakat kampung Cibulakan nyuhunkeun di hampura ketika memang ada keterlambatan di antara pengisi-pengisi acara dongkapna dina ieu tempat. Tapi sekalipun nu pengisi acara teh can dongkap, mudah-mudahan urang teu saeutik pun ngurangan rasa semangat urang untuk terus mengingat atanapi merayakan peringatan Isra wal Mi'rajna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Jadi emang ngan ukur selingan doang. Aing ngaran selingan mah ganjel teh ya. Ganjel mah taralilapan. Jadi sebenarnya mah ganjel mah teu kudu lila-lila. Iya ceramah mah di mana-mana gitu kudu kebal-kebal teh. Nu penting mah akurat. Terus di penyampaianana singkat, padat, balik mawa ilmu manfaat hakaneun bener diinget-inget. Aya berkatna tuh. Amin ya Allah ya Rabbal. Jadi dina wengi ayeuna urang dikumpulkeun hakikat izin ti Allah wasilahna periwasilahna daripada jeripayah para panitia oge masyarakat Kampung Cibulakan. Dina peuting ayeuna urang diingatkan kembali dengan satu peristiwa besar, satu kejadian yang sangat bersejarah nyaeta Isra wal Mi'rajna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu mana dina perjalanan Isra Mi'rajna Kangjeng Nabi mawa oleh-oleh nu mangrupakeun ibadah salat. Jadi inti nama penting ayeuna teh adalah peringatan ulang tahun salat, ibadah salat. Pan ibadah teh macam-macam. Aya ibadah anu waktuna lila, aya nu sampai 30 poe, aya nu sampai 40 poe, aya nu sampai 15 poe, bari jeung kudu ngaluarkeun harta banda nu sangat loba. Ibadah munggah haji ngaranna eta ibadah sarua bae ngan waktuna rada lila. Aya nu 40 poe di Mekahna, aya nu 15 poe ONH plus mah, aya nu ngan ukur 30 poe, macem-macem waktu anu dilampaui ku jalmi nu keur ngalaksanakeun ibadah haji. Bari jeung kudu ngaluarkeun artos, kudu ngaluarkeun biaya anu sangat gede. Biayana gede bari jeung nangguana ge teu sakedeung. Ayeuna daftar misalkan tahun 2010, bisa kemungkinan berangkat tahun 2021. Lamun daftar di tahun 2020 kemungkinan berangkatna tahun 2038. 18 tahun. Geh lamun nunggeus daftar. Ayeuna can daftar atuh teh nyawa teh. Bu kadang-kadang nunggus daftar ke pan Pak Bu kamari geus daftar dijadwalkeun berangkat tahun 2020 karena ayana musibah nu asup ke negara Indonesia penyakit corona rupana teu jadi berangkat. Bahkan tahun ayeuna ge geus diancam moal jadi berangkat munggah haji deui. Kusabab masih keneh dalam pandemi COVID-19. COVID-19. Ibadah haji lila ngaluarkeun biayana gede nangguanana kosok tapi sekalipun ibadah tersebut lila waktuna gede biayana kesel nangguanana teu saeutik jalma nu pernah ngalaksanakeun ibadah tersebut kamalinaan hayang deui terus-terusan ngalaksanakeun ibadah haji. Leres teu Bu? Tuh ibadah aya deui ibadah anu waktuna mah sakedeung, waktuna mah saeutik ngan hulapna ka bina-bina sehingga jelema ngalaksanakeun ibadah nu eta mah asal ladaek asa-asa henteu, kadang-kadang ditinggalkeun sakadaekna maneh. Ibadah naon eta? Ibadah salat 5 waktu. Sakedeung kitu waktuna Pak Bu urang mah salat paling lila salat bapak-bapak paling lila salat 7 menit. Eta ge lamun di masjid berjamaah. Ai sorangan di imah 2 menit ge hade. Komo ibu-ibu di lembur batur mah. Bener Pak, ibu-ibu di lembur batur mah. Waktu sholat teh lain nangguan azan, lain nangguan beduk. Komo sholat isya mah. Sholat isya ibu-ibu di lembur batur mah lain nangguan azan, lain nangguan beduk, nangguan iklan. Kayak lamun geus aya iklan ikatan cinta. Kakara lempang kurunyung kacai. Komo kuaripan si Andin keur mujehna nasibna rada ieu kan. Atuh panyawan amat jeung kaji. Atuh teh nya hukum apa majikan aing nempoan bae enggak poe.
Ya Allah ya Rabbana. Can iklan mas raja geus jam 8 lewat, anak balik di pengajian ngabejaan kana indung nama geus jam 8. Salat isan can hooh nyaho engge geus adan teh ge teu torek ieu engge. Atuh jam 8 macan salat engke kodong. Can iklan. Nangguan iklan heula. Beres be iklan, kakarak leumpang kacai. Ngalawudu jiga nu bener, ngalawuduna marapi. Kabeh angka sunah wudu dilaksanakeun beres ngalawudu salat takbir nage meunjing regep ngangkat tangan nage paseh Allahu akbar dan geus rajaban teh. Rakaat pertama dilaksanakeun 2 menit setengah, rakaat kedua 2 menit setengah. Giliran beres tahiyat awal anakna gorowok tengah imah emak tereh mulai atuh pas ini jeung iklan. Akhirnya rakaat terakhir rakaat katilu jeung rakaat kaopat setengah menit ge anggeus dirangkepkeun kabeh. Ibu-ibu di lembur batur mah itu atuh da ieu lembur batur ieu cik batur mah. Ya Allah ya Rabbana ta ibadah salat teh teu lila henteu waktuna sakedeung ngaluarkeun duit teu kudu make biaya teu henteu pan cenah kudu make baju ji. Mau kudu make baju kudu katutupan aurat jang jelema nu mampu jang jelema nu mampu sataranjang endah jelema misalkan di lembur tersebut baju nu bogaan baju talanjang kabeh unggal poena selaju salat apa ulah salat sanajan teu make baju Jumatan ge atuh atuh kumaha teh ngagapuy murah atuh bodo lelas jak kabeh ngagapuy ieu ibadah salat telila waktuna manganukur sakedeung paling jago urang mah paling banter 5 menit 7 menit eta ge lamun teu udah ganjeng iklan tapi eta ngalaksanakeun salat nu nganukur sakedeung waktuna hulapna kabina-bina leres teu Bu tuh urang mah kadang-kadang salat waktuna sesa bae anu sesa ngobrol anu sesa ti pasar, anu sesa ti sawah nyaho kuari masa peker di tambahan di masjid Cibulakan 4 kuari masjid tak kadenge kahaneong tak kadenge kemana-mana giliran nu adan mah ada jojong laju ti sawah eureun maju atuh eureun doang ngengekeun adan bari ngarokok laju geus beres adan kumaha maju deui. Ya Allah ya Rabbana tapa Bu padahal ya kewajiban orang selaku umat Islam ketika asup waktu sholat dur asup waktu sholat dohor kewajiban orang kudu ngalaksanakan satu di antara dua naon hiji ngalaksanakan sholat tina pada waktu harita ketika geus asup waktu kaduana teu mampu ngalaksanakan sholat pada waktu harita teu mampu ngalaksanakan sholat begitu asup waktu kewajiban anu kadua anu kudu kurang dilaksanakan naon azam dina hati. Begitu dur waktu adan di masjid urang keur kagok ngakeul keur tanggung ngagoreng tempe keur tanggung naheur cai kumaha tah azam dina hate Gusti abdi azam teh neja ai disebut niat cek agama mah kudu muktarinan dipilih bari jeung ngalaksanakeunana eta niat cek agama ngancak urang Sunda mah azam ge disebutna niat bae niat dina hate Gusti abdi niat rek ngalaksanakeun salat dohorna jam 1 kumaha lamun misalkan andaikan urang Cibulakan getruk be macul di haneong teu eureun nu dohor mah dohor nu adzan mah ngolowong di masjid begitu macul eureun mah eureun ngan teu ngalaksanakeun langsung harita salat azam dina hate henteu maka salila ti asup waktu zuhur sampai manehna ngalaksanakeun salat boga doraka nyabodokeun kana waktu salat sampai jam 2 ti jam 12 2 jam tiap detikna dosa teu eureun asup kana urang andaikan misal orang ya asup waktu zuhur dur be jam 12 lewat saperapat urang ngayakeun azam dina hate Gusti abdi azam dina hate rek ngalaksanakeun salat pada jam 1:30 begitu jam 1 atau jam 1:30 kurang 10 menit ibu maot maka ibu teu kabogaan dosa ninggalkeun salat
Aina kumaha lamun misalkan dur waktu dohor datang, ibu ngazam henteu dina hate. Begitu dur waktu dohor datang jam 12 lewat saparapat, ibu sholat dan misalkan jam hiji ngan memeh jam hiji memeh ngalaksanakeun sholat, ibu maot, maka ibu boga dosa ninggalkeun waktu sholat di haja-haja. Man taraka sholata amdan muta'ammidan faqad kafar. Anu ngomong faqad jaja'u jahannam khalidan fiha. Saha jelema nu ninggalkeun salat berejeng di haja-haja, ngahaja ninggalkeun salat di haja-haja waktu mah senggang, mampu eureun macul harita keneh leumpang ka cai bebersih ngalaksanakeun salat di sawah, di saung, di tatangga, di masjid, di mushola, ngan kurang diantep waktuna diulur-ulur, maka eta jelema ketika maut disadiakeun ku Allah diasupkeun ke jero neraka jahanam. Naudzubillahi min. Jeung kadang-kadang deui pan-pan geus mah urang kana waktu sholat sakadaek kana sholatna urang mah can bisa ngahargaan. So kadang-kadang sholat mau kena geus 3 tahun teu disusu-susu. Ai reungit namblag dina pas palebah beungeut. Ayo. Laju aki-akina kadang-kadang aki-aki ge kitu. Balik ti sawah ka masjid nama ngan geus jam 1 jamaah geus anggeusan. Dina tak koko nu bleh kanan koko bleh kiri koko samping dijingjing peci dipake make celana kolor pendek mending anda bentur maluhurun tuur pak lempang asup ke jero masjid gegerak ka cai bebersih di masjid sholat di deuleu koko kancing tinggal 2 di tengah sadua-duana atuh sholat dada kemana-mana bener teh tai reungit geus namblang geutah cau loba diburi samping geus acak-acakan tuh karena sholat urang teu bisa ngahargaan anu padahal mah sholat teh bibisikan antara makhluk jeung khalik ngobrolna antara manusia jeung Allah sedangkan eta Allah ketika mere perintah ibadah sholat tidak melalui wahyu ka malaikat Jibril tapi langsung Nabiullah Kangjeng Nabi Muhammad anu diundang ku Allah dina perjalanan Isra jeung Mi'raj diberi satu perintah ibadah ngalaksanakeun sholat 17 50 waktu memeh nama samemeh ieu salat jadina dikorting didiskon tina 50 waktu jadi ka 5 waktu memeh nama 50 waktu ngan kulantaran didiskon dikurangan karena aya permohonan ti Kangjeng Nabi ngadeheus ka Allah lewat saran daripada Nabi Allah Musa saur Nabi Allah Musa Muhammad kaula mah khawatir anu umat anjeun teh teu mampuheun ngalaksanakeun salat nu jumlahna 50 waktu maka kaula mere saran anjeun maning balik deui ka Allah menta didiskon menta dikorting menta dikurangan sangkan eta salat ulah 50 waktu teuing khawatir umat anjeun teu mampuheun. Akhirna Kangjeng Rasul balik deui ka Allah ngadeheus deui ka Allah menta eta salat dikorting dikurangan tina 50 waktu dikurangan ku Allah 5 waktu jadi 45 waktu tina 45 waktu dikurangan dia jadi 40 jadi 35 jadi 30 25 20 15 10 sampai kan akhirna nganukur 5 waktu tapi cek Allah Muhammad sekalipun nganukur 5 waktu diwajibkeun ka anjeun jeung umat anjeun tetep ganjaran ku yang dituliskeun 50 waktu sekali sapoe-sapoe ting dilaksanakeun ku umat anjeun. Sedangkan proses ketika Kangjeng Rasul hendak menerima ibadah sholat hendak menerima perintah ibadah sholat melalui proses aya nu ngomongkeun Kangjeng Rasul dibedah heula dibelek heula dioperasi heula dikumbah heula jeroan Kangjeng Rasul di sumur jam-jam aya ngalewatan operasi heula mantak lalaki mah diwajibkeun tah jang ngalaksanakeun sundat ketika geus tereh balik karena manehna diwajibkeun ngalaksanakeun salat ai sunnat nama hukumna sunnah ngan ku sabab ngaleungitkeun ku kucup anu sok nyimpen najis dina luhureun si eta dina hareupeun si eta maka diwajibkanlah manusia anu lalaki teh ngaleungitkeun ku kuncupna nu sok ngindeun najis anu jadikeun sabab wuduna teu sah sabab sahna salat karena wuduna sahna wudu karena bersih tina najis moal endah wuduna moal bener wuduna ketika dina hareupeun ku kuncup si eta masih keneh nyimpen najis. Apa saya tabunya?
si eta anu sok nyumput di nu poek nu buukna doang injuk bari jeung ngadekem tilok paduli ka sasaha. Si eta mah tilok paduli ka sasaha si eta mah. Oke, jajal. Ibu ya jajal buktikeun urang buktikeun. Ibu misalkan lempang ya. Ibu, bapak. Ibu mah bukan si eta nya. Bapak lempang. Begitu lempang suku teh najong batu tak jempol suku getihan eta jempol suku nu getihan seluruh anggota tubuh kabeh nilu prihatin kana eta jempol suku leungeun turun ka handap ngusapan jempol suku cak leungeun karunya amat sian jempol suku gara-gara mata najong besi getihan tuh aju kumaha cik sungut bu aing mah ngusap teu bisa jat cenah suku aing mendek niupan bae lah niupan ditiupan ku sungut jempol suku laju kumaha cak mata cik mata aing niup teu bisa ngusap atuh komo aing mendek bela sungkawa be ngaluarkeun cai nandakeun ka nyeri nu keur dirasakeun ku maneh cak beci mata kaluar nandakeun ka nyeri nu keur dirasakeun ku jempol suku bener teu ceuli aing ngusap teu bisa niup atuh teu bisa laju lamun neuk ngaluarkeun cai bisi moal rendah cenah ke bisi bararaweun tatangga kabeh laju aing da kumaha aing mah enduk nembongkeun rasa ka nyeri bae kumaha beureum kiwing tah ceuli ngarasakeun ka nyeri nu keur dirasakeun ku jempol suku bener apa henteu aya hiji anggota anu sabodo beti lu pusing saya tambah ngahenen besi batur neuk nyeri elos neuk getihan sabodo atuh sabodo bees tapi lamun si eta geus boga kahayang kabeh anggota tubuh ngilu mantuan iya tuh bener teh perhatikeun gagabah suku ngilu totojer leungeun atuh ngope pangka mana bawa teh atuh sungut ngilu mantuan atuh mata ngilu nyiara tapi lamun misalkan kahayang setan geus katurutkeun atuh sabodo bae nyampeun teh bae ih bener tak kasih eta ampun bege setan bener behewan teh setan memang bener teh ih masuk mata kula mah teresep tak kasih eta bener ya Allah ya Rabbana nya eta tabeat si eta kadang-kadang nempel na jelema kumaha kadang-kadang keur nalika boga kahayang mah tatangga nu jauh diteangkeun kadang-kadang keur boga kahayang mah nu lain dulur ge disebut dulur nu jauh didatangan nu deukeut ditangkeupan ku sabab boga tujuan tanggal 7 rek aya pemilihan bener apa henteu tapi giliran geus kapilih giliran geus diuk dina kursi giliran geus jadi pejabat haram najis boro-boro nu jauh nu deukeut ke tong-tong aja aya nu kitu emang si eta mah aya bae di mana-mana ya Allah ya Rabbana eta bener eta mah aneh ka si eta mah aneh si eta mah insyaallah tak hewa kula mah ka si eta mah eta mantak ketika jelema rek ngalaksanakeun salat teh budak lalaki mah wajib kudu disunat heula wajib kudu dikhitan heula sedangkan ayeuna mah ngeunaheun khitan di zaman ayeuna mah geus modern geus canggih aya nu make gunting aya nu make peso aya nu make laser sedangkan lamun ningali kana sejarah jalma nu pertama ngalaksanakeun khitan cek sakaol teh adalah Nabiullah Ibrahim alaihi bara tahun umurna Nabiullah Ibrahim alaihissalam keur waktu dikhitan wa huwa ibnu tamanina sanatan Nabiullah Ibrahim ketika disunat ketika dikhitan umurna 80 tahun tuh laju beuh wae pantet teh geus ngabayangkeun si eta namana ting liat cenah atuh teh liat teh naon teh mimi sabab umur para nabi zaman baheula mah tilok aya nu saeutik para ranjang aya nu 1000 tahun aya nu 800 tahun umur nu paling muda bagi para nabi jeung para rasul teh adalah Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad paling muda Kangjeng Nabi umurna di alam dunia nganukur 63 tahun
genep jeung 3 salapan. Makanya disebutna salapan itu adalah angka keberuntungan. Cak batur mah kiu-kiu cak pamudami. Bener. Makanya jika jeung Rasul umat kaula jaga lamun keur leuwih umurna moal leuwih tina 63 tahun, lamun keur kurangna moal kurang rosa ting tina 63 tahun. Mantak bisi aya bapak-bapak nu geus umurna 62 tahun 11 bulan 3 minggu. Oh, berarti terek ke 63 tahun maksudnya. Bener baheula mah ya Nabi Allah Ibrahim alaihissalam dikhitan teh ceuk sakaul bil faksi ku kampak. Tuh, laju bae. Kitu kunaon gede tak lain masalah gede. Alat pemotongna. Bari jeung baheula mah kampak ge ngan ukur bentukna doang, lain terbuat tina besi. Sabab pabrik baja di Belarajana ge can buka. Aju make naon make batu ngan dibentukeun percis doang kampak. Ku sabarahan ku dokter tak ku mantri. Wah dokter can aya mantri muslim ge. Aju kumaha ku sorangan. Kumaha carana? Si etana digolerkeun na batu. Si eta punya. Apa si etanya? Yo si etana digolerkeun na batu goler begitu. Dikekel ti luhur dikekel. Lamun kira-kira nak enggeus pas ya pas atau tinggal 4 kira jet lamun geus pas. Makana umat Nabi Ibrahim baheula mah kumaha nasib lamun keur hade nasibna pas motongna, lamun keur goreng atuh beak jeung gagangna atuh sedangkeun panggoreng-gorengna nasib lalaki teh boga gagang mah teh bener apa henteu sok. Sanajan lalakina gagah kasep jabatanana luhur duitna ambalayak mobilna puluhan imahna gedong sawah hektaran ngan teu boga gagang. Kira-kira bikang anu begieun teh moal. Ada emang butuh nu kitu mah teh nya. Ulah-ulah nu teu boga gagang. Kadang-kadang aya jelema gagah gagang nang geus teu berfungsi ge. Kadang-kadang geus teu pati disiar ku bikang. Nya boro-boro teu boga gagang. Ieu gagang pan sok kadang-kadang aya gagangna anu unggal poe nang ukur mengheningkan cipta. Saya mah dihudang-hudangkeun ge ngadon heus. Padahal ku tetangga geus dihudangkeun euy saur. Heus eta. Eta nu kitu geus moal diarah ku bikang ge moal. Bener teu? Tuh. Dan ajan kuku mah ge dibutuhkeun atuh eta mah. Terus punya. Tah. Makana ngeunaheun zaman ayeuna mah zaman geus modern, cara khitan ayeuna mah geus modern. Sabaraha poe paling ge 3 poe ge geus cager lamun umurna ora keneh. Zaman baheula mah umur kelas kira-kira umur 16 tahun kakarak dihitan. Baheula mah teh nya ngadenge beja tak kuari mah di daerah Jawa ge masih keneh berlaku. Umur 16 tahun kakarak dihitan. Kira-kira kelas 3 SMP atuh hese kacager pan umuran sakitu mah teh. Bener. Kakarak menang saminggu geus meujeuhna tereh garing teh muncik bahasa urang Jepang nama meujeuhna humapur. Eta meujeuhna humapur. Kadang-kadang pan meujeuhna humapur geus gararing tah geus tereh cager teh ngarasa geus tereh cager diuk di hareupeun imah. Bari make samping dikiekeun kitu tah. Jol bebi Kang Gulis lewat. Bari jeung pakaianana seksi. Atuh pan si eta na mulia deui. Getihan deui tuh. Mantak hese tak kana cager ukuran sakitu mah. Bener emang kasih eta mah aneh, mata teu boga tapi nyaho kan gelis eta mah. Ih. Ampun tak kasih eta. Bener. Ya Allah ya Rabbana ta. Ngeunaan di urang mah umur 3 tahun dikhitan umur 4 tahun ayeuna umur 5 tahun maksimalna di urang mah 7 tahun di daerah batur mah umur geus karolol. Tak ketika manusia nu lalaki diwajibkeun khitan ku sabab rek ngalaksanakeun ngalawudu. Sabab wudu teh salah satu syarat sahna wudu kudu bersih daripada najis agar wudu nasah
agar wuduna sampurna anu ngajadikeun sabab salat manusia tersebut sampurna. Ayeuna mah kadang-kadang boro-boro ku nyampurnakeun salat nganggap terhormat karena salat ge jalma geus jarang. Tuh ka masjid kadang-kadang rame ngan magrib we hungkul. Eta mah dohor nu eta nu adan eta nu qomat si eta ka imam-imam geus eta. Magrib merada ngan rame. Jadi si eta mah salat nagih ngan sa magrib sakali doa. Anu padahal Pak Bu eta salat ku Kangjeng Rasul disebutkeunana awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah. Amal ibadah manusia nu pertama dihisab ku Allah di akhirat itu adalah salat. Idza sholahat sholaha amalu kullu. Ketika salatna dipariksa ku Allah, salatna dihisab ku Allah, salatna endah, salatna sah, sholaha amalu kullu, maka seluruh amal ibadah nu sejen kabawa endah. Ibadah hajina bagus endah, ibadah sedekahna endah, ibadah puasana endah, ibadah-ibadah nu sejena pun kabawa endah ku sabab salatna ku Allah dihisab endah. Tapi wa idza fasada amalu kullu. Ketika salatna ku Allah dipariksa, ketika salatna ku Allah dihisab, salatna teu endah, salatna teu endah, salatna teu sah, salatna acak-acakan, maka fasada amalu kullu. Seluruh amal ibadah nu sejen pun moal ditarima ku sabab kabawa-bawa rusak. Sabab salat nu jadi tihangna agama pun rusak. Ulah ngarep-ngarep ganjaran munggah haji nu tiap tahun dilaksanakeun. Ulah ngarep-ngarep ganjaran sedekah nu puluhan juta sok dikeluarkan. Ulah ngarep-ngarep sedekah, ulah ngarep-ngarep ganjaran puasa nu tiap tahun dilaksanakeun. Ketika salat manusia tersebut endah, hambur ibadah nu sejen pun teu kabawa endah. Naudzubillahi min. Sedangkeun ayeuna mah kadang-kadang umur geus kolot bae ge salatna loba nu can endah. Bener teu Bu? Sok pariksa ayeuna mah. Eta nalika tahiyat akhir, nalika sujud kadang-kadang suku eueuh nu nilep-nilep aca. Sedangkan itu adalah salah satu rukun madep ka kiblat teh kudu nilep suku ramo suku minimal 3 atau 2 atau 1. Yang penting anu nilep. Kecuali jelema tersebut teu mampu. Imma lintuh wa imma keur cedera. Sedangkan urang kadang-kadang ngalaksanakeun salat hiji, urang mah kadang-kadang karena salat waktu nage geus teu bisa ngahormat, ngalaksanakeun salatna urang mah teu parile, ngalaksanakeun salatna urang mah teu taliti, karena rukun-rukun salat nage urang mah can hafal. So, ayeuna lamun misalkan ku urang ditanya hiji-hiji rukun salat, nu kajawab balik mau berkat, teu kajawab ulah balik moal baralik jeung lobana mah. Leres deui. Sok ayeuna rukun salat tina salat isya we ya. Salat isya jumlahna 4 rakaat. Rakaat awal nu jadi rukun salat hiji niat bari takbiratul ihram. 2 maca Fatihah 2 nantung. 3 maca Fatihah 4 ruku. Bari tuma 5 i'tidal, bari tuma sabaraha tah. Ih, karak sakit tuh geus teu bisa ngitung. 7 balikan deui. Niat takbiratul ihram. Nang tung 3 tah. Terus maca Fatihah 4. Kalimana ruk kagenepna tuma ninah. Jadi jumlah seberapa? Genep. Terus i'tidal seberapa? 7. Bari tuma ninah seberapa? 8. Terus dirinya sujud seberapa? Bari tuma seberapa? 10. Beres hudang tina sujud calik julus baina sajdatain, diuk di antara 2 pangsujudan. Nya diuk dina pangsujudan. Jadi seberapa? 11. Bari tuma 12. Terus deui sujud seberapa? 13. Bari tuma ninah. Jadi sabaraha? 14 sarokat we ge geus 14 rukun. Can rakaat kadua potong ku naon ngaranna takbiratul ihram.
jeung niat itu nu sabaraha teh jumlah kadang-kadang pun urang makan rukun-rukun ge geus poho tadi urang teh coba mencari tahu da kamaji ka pangajian ge jarang dararata ka pangajian padahal pangajian di tiap-tiap kampung aya masing-masing pangajian di tiap-tiap majelis ieu pengajian poe anu majelis ieu pengajian poe anu majelis itu pengajian poe anu masing-masing ngabogaan jadwal ngan urang ulah poe dararatangna terus Bu tuh anu padahal Pak Bu eta ganjaran ngaji ya ganjaran ngaji sakali datang diuk di pengajian diuk doang di pengajian diuk di pengajian ente ngadeu kitab ente mawa kitab ente tas mawa tas mah baju wadah naon atau wadah jeruk wadah aqua wadah kerupuk jadi batur muka kentas nyokot kitab saya tak memuka kentas gorolong bejuruk nang gorolong ka hareup hapunten teh cenah eta nu kami Allah ya rabbana sakali diuk doang di pengajian sakali diuk di pengajian manusia nu diuk doang di pengajian ku Allah diberi ganjaran sarua jeung ngalaksanakeun salat sunnah 1000 rakaat sakali diuk di pengajian diberi ganjaran salat sunnah 1000 rakaat sedangkan lamun kudu ngitung-ngitung Pak Bu boro-boro ku 1000 rakaat keur nu 23 rakaat nu sataun sakali kurang dilaksanakeun rata-rata hampir kabeh ibu-ibu mah syariat moal sampai tembus 30 poe bener teh taraweh moal sampai anggeus 30 poe ya kahalangan ku hete ya kahalangan ku cara rapi teh komo meujeuhna ikatan cinta mah tuh ya Allah ya Rabbana ta jadi orang ngalaksanakan ngaji sakali diberi ganjaran ku Allah sareng ngalaksanakan salat 1000 rakaat untung kabinaria eta mah lain kabina-bina deui untung nanti kabinaria orang ngalaksanakan salat 23 rakaat teh kadang-kadang tirok tamat bari jeung salatna ge pasini imam bae di musola dia cenah didinya sok beres jam sabaraha tarawih jam 8 dulu yang budi kubul amat kubul teh nu kitu mah imam nu kitu ulah dipake atuh dia eliminasi imam nu eta dinu dia jam sabaraha cenah beres dia yang jam 8 kurang saperot geus anggeus nyata atuh cepet tah cepet pemikiran tumanina pemikiran bacaan Fatihahna bener pemikiran salat endah nu penting babari datang kana amin babari datang kana uluk salam apake imam begitu di mana-mana ge. Terus dan Bu. Tah. Sakali diuk doang di pengajian diberi ganjaran sareng ngalaksanakeun salat sunnah 1000 rakaat. Bahkan sekalipun ngan ukur sakali pengajian diberi ganjaran 1000 salat sunnah rakaat dileungitkeun dosa-dosa leutikna diberi ilmu menang kabarokah ditambah sarua jeung diberi ganjaran noongan jelema nu gering 1000 nu gering. Noongan jelema nu gering 1000 naon teu cangkeul teh kitu kana bitis. Rumah sakit ge paling nampung 200 orang 300 orang moal sampai 1000 jelema moal anggeus saminggu ge teh eta ku noongna doang komo lamun misalkan barang bawa mah sakali noongna eta ge lamun barang bawa kita tuh urang kadang-kadang atuh noong bae urang menyaha atuh noong bae urang noong doang atuh noong benoong gitu gitu tuh barang bawa ih si noong nu geuring teh barang bawa gandeng nu geuring mah boro-boro hayang barang dahar parait sumut aju kumaha tuh atuh urang daharan we kadaharan nu geuring ayeuna kadaharan nu geuring biar kudu noong ya Allah kadang-kadang boro-boro noong tatangga nu geuring barang bawa cek kiai nu tadi tak Ki Jamal kadang-kadang kolot gering kadang-kadang nyaona ti batu leres sabantu tatangga ngomong RT na ngomong Sakmat kolot siang geus gering saminggu piraku sia molong sakali-kali acan gering gitu atuh gering padahal imanangan kahalangan 3 imah kolot gering teh nyaho anu padahal nu jadikeun sabab hirup di alam dunia manehna teh ku sabab ayana indung jeung bapa ngani mati nikmat ti Allah anu dianugerahkeun ka eta jelema ku sabab manehna hirup teh hirup manehna sababiah ayana indung jeung bapa terus teh kolot gering teh noong acan kadang-kadang aya benoongan noongna doang sarua teh barang bawa noong beka dinya mah cager aing nu goreng saminggu sianya cager atuh kadeuleuh aing cager teh gering pemang ngagolernya atuh deuleuh ku di aing ngagoleh teh nangtong abang mah geringnya
Hampura mah cenangan bisa naong doang ka dieu teu barang bawa mah. Teu mawa naon kadengan bisa naongna doang lah jakuari mah terusin corona boro-boro meuli jeruk. Ieu mah naong be ka dieu aja kumaha cenah karasana kumaha kuari. Teu aing teu boga rasaan. Kunaon kitu mah teu boga rasaan corona teh atuh kudu kumaha ngarasakeun aing siang mawa jeruk teu mau salah henteu. Atuh lamun siang mawa jeruk mah teu ku hasem-hasemna ku aing karasa mah. Atuh salis mah dia teu barang bawa teh teu boga rasaan. Ya Allah, atuh coba sih lamun barang bawa mun aing ngarasa-ngarasakeun naon. Itu padahal minimal Pak nong kanu jadi kolot tong boroning loba-loba barang bere kanu jadi kolot mah kolot lain mengharapkan pameret itu jadi anak kolot hanya ingin tahu kolot hanya ingin melihat sejauh mana kasih sayang diberikan ku anak pikeun jadi kolot mah Tebira teu dalam teu kudu loba-loba barang bawa mau jeruk sakilo ulah loba-loba mau jeruk sakilo mah ampura mah karak bisa naong ieu mah ya jeruk mah jeruk si madu amis mah amis pesikeun mah pesikeun jajal ka kolot huapan tong boroning unggal poe bisa ngahuapan kolot lamun kurang diinget-inget Pak Bu sabaraha kali huap kolotna teu jadi asup kanu jadi sumutna ku sabab ngadenge anakna ciri sabaraha ratus huapan anu diasupkeun lewat leungeun indung jeung bapana ngalir tiap poe unggal jam ngalir eta leungeun indung jeung bapana nganterkeun kadaharan kana sumut teu jadi anak udah sabantu boro-boro orang hayang mulang tarimakeun ngahuapan kolot unggal poe saminggu sakali sabulan sakali atuh keur gering-gering timah gering bukakeun tas salak eta jeruk bukakeun jeruk bersihan huapan kolot hiji huapan hiji bae ulah kabeh dia mah hayang gura paeh ka kolot hiji huapan tah geus dihuapan jeruk karak tanya aju kumaha mah kuari karasana amis mah bener kamari mah teu boga rasaan ieu mah amis karasa kumaha padahal modal paling sabaraha duit jeruk paling mahal ge 15.000 sakilo 15.000 meuli 2 kilo kakaraket 30.000 bikeun ka kolot ngomong terus terang kalau jadi kolot mah hampura kuduna mah nu ngubaran emak teh anak kuduna mah kuari nu ngurusan emak teh anak sabab emak ti leuletik ngurusan abdi ti mimiti di jero beuteung sampai ke anak ieu gede bahkan kasih sayang emak karunya emak kana jadi anak teu eureun-eureun sok kasih sayang indung terhadap anaknya sampai iraha ti mimiti hamil sampai ka eta indung teu boga nyawa bener teh sok indung hirup keneh mah Pak indung hirup keneh bari jeung geus jompo anakna datang di Jakarta datang ka lembur barang bawa teu sapiraha ngan ge kue kongguan sakaleng sirup ABC hiji samping wadimor hiji bari jeung eta ge pembagian tina sembako pemerintah datang ka imah indung tiap lebaran kumaha uluk salam ka indung datang rombongan anakna 3 dihareup hiji di tengah 2 diburi kardus numpuk 2 ai sugan tak kue horeng seseuheun atuh jadi lembur di ditu mapan lamun nya kudu meuli caina naon di Cibulakan mah ngeunaan tinggal lempang doang ka lebak ka Cibulakan nya seueuh sakadae di Jakarta cicing balik ka imah indung na cicing di imah indung na sabaraha poe di tanggal 20 hiji puasa sampai ka lebaran menang 10 poe bara poe 20 poe leuwih cicing di imah indung na ngan modal kongguan doang sakaleng bener tuh dahar di indung na incuna menta jajan unggal isup ka indung kolot mak jajan cimol encan hayang meuli baso ka maman mah tuh segala jajanan ti indung kolot unggal poe di paraban ti indung kolot begitu cicing di imah indung kolot ketika eta anak nek balik deui ka pagawean ka Jakarta naon nu dibekelkeun ku indung nak pikeun anak beas 10 liter rangginang 2 kaleng kongguan kiripik sakaleng minyak kletik 2 botol kalapa opat bari jeung enye-enyena sapalastik bandingkeun jeung kue kongguan sanajan 10 kaleng moal kapulangkeun bener banteu encan dahar di imah indungna salima 20 hiji poe anakna 3 manehna saurang pamajikanna saurang 5 jelema unggal poe di paraban ku indung kolot tuh kasih sayang kolot kalau jadi anak mah sampai ka iraha sampai ka indung eueuh nyawaan
kirang baraker gering-gering atuh datang ka imah indung teh pulang tarimakeun mah hampura kuduna mah nu ngurusan mah teh ayeuna mah anak kuduna mah nu ngurusan mah ayeuna teh anak-anak mah ayeuna geus teu kudu capek neangan duit teu kudu pusing mikiran dahar geus kudu kewajiban anak nanggung jawab kehidupan menjadi orang tuana tapi hampura lain ku teu hayang nyenangkeun nu jadi kolot lain ku teu hayang nyenangkeun ka nu jadi indung jeung bapa lain ku teu hayang ngamodalan ka indung jeung bapa kupedah ayeuna mah aing geus ngarasa sorangan pan ayeuna mah hese nyer duit mah boro-boro jang berobat mah unggal poe beas ngahutang deui ka ahlan boro-boro jang berobat mah jang jajan unggal poe ge anak ieu mah kira-kira bae mah kira-kira gitu kira-kira ieu lamun taginya lamun kira-kira mah boga teteundeunan teh mah neuk nginjem heula be 3 juta be mah 3 juta be nginjem be mah nginjem sabulan paling ge mah sabulan teu keber modal ngan ukur 30.000 jeruk 2 kilo menang balik sia teh 3 juta Sugan pernah ngadenge dongeng na aya kolot budak-budak anak kupeda bayar hutang can bayar hutang aya kolot nyita imah anakna kupeda can bayar hutang aya kolot nyita sawah kupeda anakna can bayar hutang aya kolot anu ngadoakeun goreng kalau jadi anak kusabab kelakuan anak so padahal jadi payah kolot kalau jadi anak pak boro-boro geus di alam dunia nak di jero beuteung keneh mah indung mah geus dipangsusahkeun kudu jadi anak hamil 8 bulan beuteung gede dibawa-bawa bae bener panjelema hamil mah boro-boro geus 8 bulan timulai umur kehamilan 2 bulan indung geus disusahkeun kudu jadi anak dahar teu beuki kadang-kadang pan aya nu hewa bae kana sangu ge aya keur nyiram hewa kana sangu aya nu hewa kana gogodoh bae atuh aya nu hewa ketika nempo panon poe hareunak be bawaan anak aya anu nempo cai biasa ge heunek aya anu nempo beungeut salakina heunek ge aya bener teh eta nu nyiram pan macam-macam ieu sarua kula ge pernah pamajikan nyiram anak nu kadua ngan hewa be doang anak-anak kula heunek be ngadeun atuh aing teh diurus-urus sebulan ngurus maneh bae nyuci baju sendiri masak sendiri atuh urang kudu ngamaklum bae ngaranna ge nu keur nyiram ieu pan kahayang sok macem-macem bae teu kaharti ku akal teh ya kadang-kadang salagi karak balik tinu acara kadang-kadang pula karak balik acara tengah peuting jam 12 jam 1 karak balik ka imah pamajikan ngomong bi hayang bonteng ora cak aing boro-boro nu jualan bonteng ora Indomaret geus tutup jam sakieu mah atuh ayahna bae bipang turutkeun moal endah teu diturutkeun manak urang mentak ngacah ieu malen kahayang neng lain kahayang pamajikan lain kahayang anak atuh pan aing tengah beuting nyaran bonteng kapaksa saja ku ngabela anak padahal barang geus menang bonteng ku aing dipikir-pikir cak aing piraku anak aing na jero beuteung hayang bonteng ai kitu anak aing ngadel kebon bonteng saha di jero kadang-kadang nempo bonteng yang anu kurang ngalewat doang balik deui insyaallah tapi tuh senjata pamajikan kalau jadi salaki kadang-kadang mau anak cok pamajikan hayang shopping ka Pandeglang hayang balanja ka Pandeglang dan geus 3 bulan teu nyaho-nyaho Pandeglang ngomong ka salakina pak tuh orang ke Pandeglang ngabaso tuh kudu meuli tim tuh kudu meuli baju ngabaso be cukup nu senang mamah mah sakieu keur PSBB na sok hayang ngelempangan ka jauh-jauh pamali bisi ku corona ku macak indona kurokeun anakna ceng ngabaso ngunah ceng di Pandeglang baso 77 ngunah ceng ngunah benu kudu dibawakeun ka umat teh ngunah ayeuna di Pandeglang doang ceng aju kumaha tuh mah hayang amat atuh cenah mah ge hayang ngomong ka bapak ngomong nggak apa-apa ngomong atuh anakna penuh ngomong ka bapana pak hayang baso naon kamaman ge aya bung hayang di Pandeglang hayang naik angkot akhirna mah pan ku kolot karena anak nu pake kahayang karena anak nu ngarenyeng diturutkeun ku kolot ku sabab nempo anak eta sakitu kakarak jadi payah seorang indung kanu jadi anak umur 3 bulan masa kehamilan geus disusahkeun kudu jadi anak
Betung semakin hari semakin membesar, semakin bulan bertambah besar sampai ke 8 bulan di penghujung kehamilan. Betung gede komo nu sampaikan aya nu lahiran 2 tema sekaligus kembar. Betung gede sedangkan kurang dipikir-pikir Pak Bu, jelema nu hamil keur mejeuna betung gede sarege teu manina. Leres teh. Nyang gigir teu ngareuna jasieun tabur. Nang karak eungap jasa ditindihan. Nangkup sieun katindihan betus. Aju kumaha teu nu hesna? Atuh beureum. Atuh hes nu mana-mana ge beureum nya dibongkok, anu nangtung, anu hes nu hamil kumaha atuh hesna mah beureum bae. Beres kehamilan selama 8 bulan tak anak dina jero beuteng dibawa-bawa bae ninggang ka waktu yang sudah ditentukan anu bakal ngorbankeun sagalanana, jangankan harta, tenaga, pikiran, teu saeutik nyawa dikorbankeun kudu jadi indung, yang penting ngalahirkeun anak dalam keadaan selamat. Leres teu? Tuh. Geus beutan-beutan geus 2 poe di mah bidan can lahir-lahir bae. Menta cai deui ka dukun, menta jampe deui kana kiai. Ai salakina kumaha? Dihareup bidan palagi ngopi ngarokok. Bener teu? Anu keur jejeritan ngarasakeun ka nyeri saha indungna. Tuh, 2 poe masih kena pembukaan 8. Begitu menang ka 3 poean karak brosot belahir, horeng hulunya jendol. Ieu cak bidan hulu anak jendol amat atuh moal ngalaka saha pasti ngalaka indungna jeung bapana. Tuh. Tapi sekalipun eta anak lahir dalam keadaan jendol, goreng cek batur, teu kasep teu geulis cek batur, seorang indung can pernah ngagoreng-goreng kalau jadi anakna. Sekalipun tadi keneh ngalewatan rasa nyeri, sekalipun tadi keneh geus ngorbankeun sagalanana, begitu borosot lahir anak ka alam dunia, sugan pernah ngadenge aya indung begitu beres ngalahirkeun, sabab ngarasakeun kanyeri keur ngaheujeun, jol anak kaluar tina jero beuteung langsung disepak ku indungna gara-gara dia aya eueuh aya teu aya kumaha ketika anak lahir ke dalam dunia sanajan jendol sanajan hidung kumaha cak indungna Bu si anak raja disebutna piraku anak raja itu jendol anak raja si katip si uis sang hulung helang. Namun geus nimang eta anak kalau jadi kolot saking pohokna rasa nyeri leungit, rasa capek poho kusabab geus nempo anak lahir ka alam dalam keadaan sehat. Terus tuh jadi payah indung kalau jadi anak. Kirang barang urusan kolot keur gering piraku teu kudu ngorbankeun nyawa. Tinggal ngakhidmat ngaladenan kalau jadi kolot, datang di imah kolot, nangguan ngurusan kalau jadi kolot tuh. Kadang-kadang orang sok mopohokeun kanu jadi jasa indung jeung bapa. Ai kitu nu berjasa nganukur indung doang, bapana ge sarua. Sok tanyakeun ka bapak-bapak. Kadang-kadang lempang ti imah poek balik ka imah poek deui bae. Neangan duit 1 perak, 2 perak, 1000, 2000 jang naon? Jang maraban jeung nyukupan ka hayang nu jadi anak. Teu izin gawe di sawah batur ngilu ngagebot. Teu izin gawe di lembur batur ngilu tandur. Teu izin gawe di lembur batur ngilu ngoyos. Yang penting hasil boga duit, hasil bisa dibawa ka imah, dibikeun ka pamajikan, jang maraban menjadi anak. Leres teu? Capek teu diingetkeun, pusing teu diingetkeun, nu penting ka imah mawa bekal jang maraban anak jeung pamajikan. Datang ka imah, mending lamun keur langsung dibayar kuno boga tanahna, kadang-kadang dihutang. Geus mah capek gawe. Datang ka imah, datang begitu ndek balik izin balik ti pagawean gajihna ditunda seminggu yang akan datang. Leuleus deui bae. Biasa ka imah balik naik ojek ieu mah leumpang ti kadubung bang ka imah. Bari jeung geus leuleus letoy leumpang ge. Datang ka hareupeun imah pamajikan pas kabeneran mukakeun imah ngadeuleus salakina geus leuleus mukana pucat jaleumpang ti kadubung bang teu naik ojek. Kumacak pamajikanana kabade kuaing ge geus teu mawa duit deui bae. Pajarkeuna beas dibeli ku omong, pajarkeuna lauk bisa dihutang bae. Ka sarua batur ge butuh duit. Geus mah capek gawe ku pamajikan di paido. Ngaringkuk bedi juru imah doang lamak buruk.
tah peuting kakarak endek sare doang anak teu eureun-eureun ceurik ti mantas Isya sampai ka jam 8 teu eureun-eureun ngajengek deui disusuan geus ditimang-timang geus kumaha cak pamajikan ka atuh coba jaka kasok ngaji atuh jampe-jampe ieu buah mah anak urang kasurupan buah mah anak urang kasandingan atuh jampe ku kakak pangrepe jakarunya ceurik bae kumaha cak salakina aing ngaji mah ngaji ngan tilok ngapalkeun boro-boro ngajampean jelema nu kasurupan jampe modal gesok tilok dipake atuh coba jalalaki teu bisa ngajampe atuh kumaha tah sangkan anak kirepe teu bisa ngajampe atuh singsionan burung kapaksa dek SG teh jadi lempang ka bibir imah bari ngorowotan bilik kumaha cak indungna gerah molor aya juri insyaallah padahal bapana dijurik-jurik tapi ikhlas bapak dijurik-jurik ikhlas ku sabab naon sangkan anak bisa istirahat tuh tumbuh hidup dimulai leutik sampai ka gede sampai geus mulai asup sakola SD beres SMP mulai asup kadang-kadang anak ayeuna di zaman ayeuna geus kapiheulaan ku gengsi kelas 1 SMP bahkan kelas 5 SD kene sakola sok hayang marawa motor leres teu ngareng he kana jadi kolot he dipangbelikeun motor teu mikiran kolot boga duit teu mikiran kolot keur susah kolot pun tidak peduli pikiran keur susah pikiran keur teu boga duit nu penting kahayang anak bisa kalaksanakeun sawah ngan sakotak-kotakna hasil warisan dijual ku sabab nek ngabelaan melikeun motor kanu jadi anak indung jeung bapa ngabelaan ngatru ka tiap-tiap pengajian mapai-mapai jalan papanasan anak senang-senang ka sakola naik motor mending lamun ka sakola naik rajin sakola datang ka sakola memeh ka gerbang geus mengkol ka warung setan di mana atuh ngopi main ML babarengan tuh belajar henteu sakola sampai kelas 3 terus ngatruk barawa motor tina motor bagus sampai ke ajur deui sugan aya perhatian ketika pengajian bapana sok dianterkeun ketika pengajian indungna sok dianterkeun motor isuk dibawa ke sekolah balik di sekolah dibawa ulin balik-balik tengah peuting iraha sia motor menang melikeun kolot pake nganterkeun indung jeung bapa maneh ka pengajian so itu terjadi kok Pak kusabab naon anak nu kos kitu rata-rata kusabab anak nu teu aya terima kasih kana jadi indung jeung bapa adalah anak nu teu kenal dengan pendidikan agama so anak nu kosong daripada pendidikan agama boro-boro di akhirat bisa nyenangkeun kanu jadi kolotna di akhirat geus yakin bakal ngunclongkeun indung jeung bapana di dunia keneh anak nu kosong daripada pendidikan agama bakal nyusahkeun kanu jadi indung jeung bapana tah karak SMP geus nyusahkeun beres SMP hayang ka SMA pan lamun misalkan indung jeung bapa jelema anu beunghar secara otomatis anak akan jadi raja leres teu sok sakola disakolakeun ka sakolahan pang bagusna anak gering berobat ka dokter pang mahalna anak boga hayang motor dibelikeun nu pang bagusna ketika indung jeung bapana jelema beunghar tapi ketika posisi itu dibalik indung jeung bapana geus kolot jadi jelema susah anakna sukses jadi jelema beunghar beda kosong daripada pendidikan agama teu saeutik indung jeung bapana ngan mampu jadi pembantu di imah indung di imah anak-anakna sorangan leres teu itu terjadi kok Pak sakola kurang dibelaankeun SD beak SMP beak SMA beak hayang kuliah ke perguruan tinggi sedangkan daftarna kuari mah eueuh nu 1 juta 2 juta daftarna teh puluhan juta bae lamun hayang pendidikan nu bagus asup ka sakolahan daftar 25 juta ngabelaan ngagadekeun kebon menang hasil warisan beres kuliah S1 S2 S3 beak tukang SKP khusus tadi borong datang ke imah ijazah numpuk SD ijazahna aya SMP ijazahna aya kuliah ijazahna aya Pak Bu kuari mah pamuda sanajan gablek ijazah ngabadeug lamun teu gablek ka wau orang dalam hese ka boga pagawean terus tuh dongkak ka maman
Alhamdulillah gue sajam iya malah nyelangan haji aja sanajan panyelangan ge sanya cik paribasa ngazukur ngaganjel ge capek masa wakeneh bae beres deh ternyata memang indung jeung bapa teh pengorbanan kasih sayang kanu jadi anak nate pohara pengorbanan anu dibikeun ku indung jeung ka bapa kanu jadi anak jangankan harta tenaga nyawa teh setik dikorbankeun kanu jadi anakna tapi karena anak itu kosong daripada pendidikan agama teu saeutik anak nu eta nu bakal nguncungkeun indung jeung bapana di akhirat jaga. Salah satu kejadian Isra Mi'raj anu ditembongkeun ku Allah nu bakal terjadi ya Muhammad bakal terjadi di umat maneh aya lalaki jeung awewe indung bapa anu keur dianterkeun ku malaikat ka jero surga kakarak sababaraha lengkah deui kana pintu surga ditarik didudut ku anak dikandar dibawa ka jero neraka Allah ku sabab naon ku sabab indung jeung bapa nu eta sanajan ahli ibadah ganjaran pahala ibadah na ngabadag tapi boga anak di alam dunia diantep can pernah dialahkeun kana pendidikan agama mantak ayeuna ketika orang boga anak anu daek cicing di pondok pesantren adalah anugerah terbesar yang indung jeung bapa untung boga anak naik pesantren mah lain sim kuring ngelarang manusia ditaulah sekolah silakan setinggi apapun pendidikan sosial pendidikan umum silakan hayang boga cita-cita hayang jadi dokter mangga dasarna kereksan bakal neruskeun dokter lamun dokter nu ayeuna geus mau lamun lain generasi urang hayang jadi insinyur dasarna kereksan bakal neruskeun insinyur lamun misalkan eta geus maot terkecuali nu bakal neruskeun keturunan urang san bakal neruskeun para pejabat ayeuna lamun lain keturunan urang tapi andai anak urang kosong daripada pendidikan agama tong berharap kedudukan anu keur diduduki ku anak urang jabatan anu keur dilakoni ku anak urang lamun kosong daripada pendidikan agama teu saeutik jabatan jeung kedudukan hanya mampu nyusahkeun nu jadi masyarakat jeung rakyatna doa leres teh karasa jeung kajadian ayeuna alhamdulillah ahlan wa sahlan wa marhaban wilujeng sumping ka guru urang eta lain eta nu eta wilujeng sumping ka guru urang anu nembe dongkap alhamdulillah dongkap dalam keadaan selamat mudah-mudahan uihna oge dalam keadaan selamat abdi mah teh jam 10 Kang Haji ieu geus jam 1:30 mangga entos kajian dicalik tos ibu-ibu ningalina ka abdi deui aing keur cara mana ge ngadeuleuh ka ditu bae atuh beda ieu mah putih aing hideung doang kasepna mah teh jauh beda ieu insyaallah tabarakallah tah makana bu acara peringatan Isra Mi'raj nu kurang digarap dina wengi ayeuna mudah-mudahan jadi pepeling ka urang ternyata memang teu mudah untuk mendidik anak itu menjadi anak yang soleh mampu nyenangkeun kolot jeung indung jeung bapana di akhirat jaga komo di alam dunia jadi maka kusabab kitu mungpang-mungpang ya di lembur urang di daerah urang masih keneh loba pondok pesantren masih keneh loba ustad masih keneh loba kiai masih keneh aya jalma nu dititipan ilmu Allah etalah manusia-manusia anu pikeun ngelanjutkeun anu pikeun ngurangan daripada kewajiban orang selaku kolot pikeun ngadidik anak titipkeun anak-anak urang ka pondok pesantren titipkeun anak-anak urang ka majelis taklim titipkeun anak-anak urang ka madrasah insya selebihna anak urang hayang jadi insinyur hayang jadi pejabat hayang jadi nanaon silakan lamun anak urang geus tebal lamun anak urang geus kuat lamun anak urang geus penuh keyakinan tentang ilmu agama boga katakwaan ka Allah Subhanahu wa ta'ala amin ya Allah ya Rabbal alamin kulantaran guru urang nu diantos-tos dongkap atuh kula geus capek atuh di jam 10 teh sampai keluar jam 11:30 tuh pakolot 2 jam padahal malah cik paribasan atuh buat ting balik mah kumaha los nuhun doang teu nya kumaha doang lah atulah teu ngaranna ge atuh wajar be ngaran ngadadak ieu aya ngaran ngadadak mah di mana we ge sok rada beda kawin ngadadak ge sok kadang-kadang mas kawin dengan 5.000 ya
Itu bobo ya malah, tapi mudah-mudahan ia adalah idkharul surur, nyambung kabungahan anu keur dirasakeun ku masyarakat kampung Cibulakan, nyambung kabungahan anu keur dirasakeun ku pemuda jeung pemudi, nyuhunkeun pidoana pikeun para pemuda-pemudi, mudah-mudahan ya para pemuda-pemudi kampung Cibulakan Cikromay khususna sing dijadikeun pemuda-pemudi anu ahli ilmu. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sakitu anu kapihatur kilang langkung dan ada dihapunten. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.